Setangkai bunga padi kau selipkan di rambutku. Asik. Aku tak sanggup memandang tatapan bola mata. Sia nyanyi bae, gawe ka bener. Atuh kajeun mi semangat atuh ceu. Ih. Ceu. Urang nginjem duit atuh. Minjem be duit ih. Urang kosmetik geus barea. Urang kosmetik geus barea ke ceu ih. Naon teh ngaranna teh? Heeh, bedak foundation nu itu teh. Aya tuh. Wah. Ih, ya Allah, ih koret amat ih aing menang 250 ribu. Sia ih, pugu jangan dikirim orang teh ku salaki aingna ih. Si aing mah boga majikan teh. Aing gaji aing kumaha meureun duitan gitu mah. Ya atuh da can dikiriman. Sia teh awal bulan mah geus beak keneh, beak di be mah gajina ih. Atuh beak euceu kapan aing ngaranna awewe mah kudu loba loba kabutuhan meuli softtek nu karari itu. Kira awewe. Ih teu nyahoeun ih rek nempo sugan. Hayang. Agak tuh tuh. Janeng deui aya arisan nya bersiheur di imah jagaan budak tah budak cerik bae kade. Kade ti cengkak kumaha ya. Milu tuh ceu milu. Milu milu. Cicing di imah sia. Aing ngasuh bae budak ih selera aja. Ih di jago budak ngaladud deui tah beweh bae. Deuh aing mah. Bawa budak rewel deui ih. Racing. Amat ah ngomong Facebookan. Gampang mutung tuh nu aing eueuh nya. Kayak cicing sia ulah ngaya babaung teuing risi aing ceuli aing kadeng torekan. Wow. Heh Brad Pitt nyaho ih. Heh ngan buat ke aing. Ah, tapi bahasa Inggris aing teu ngarti. Naon sih artina? Welcome, welcome naon sih? Welcome. Heh, welcome teh kapan kekeset teh mah geus. Sugan beungeut aing siga kekeset nya, welcome. Heh ganeng aduh ya Allah ih. Ini geuning aing mah pusing. Mun mah indungna rewel anakna deui kos kitu aing mah ampun teuing. Cicing aing teh Facebookan ieu teh yeuh. Kongkorongok kongkorongok wah abung hayam bos apit aralus heh. Dengkleng dendeng anaking di buntang banting. Aduh, ieu pabrik giok yo urutna. Ambaraya kieu kebiasaan si eta mah. Geura bobo. Mun teu bobo, bapak nu bobo. Aduh. Beres. Bos ge geus, bos komeng moal ngamuk ieu aing ladan. Ieu pare jeung ka Irak ieu. Eh beas. Tangan ieu aing teu di ngoseh. Ke uruh yo. Hideung bodas, hideung bodas. Keren ieu awak aing. Kajeun lah, penting mah hirup. Aya napasan, aya ambekan. Nu masarup ieu. Beas. Pokokna kieu heula. Karunya tukang sarabi masarup mah. Ah, 3 kilo heh. Mana teh sih? Ah, 3 kilo. Makanya masarup ayam nanga ya ieu uutna. Karunya. 50 kilo. Berat kan? 50 kilo. Nah aing cing. 50. Ria. Biasa sedikit loncan. Bos. Oh, satu, semua. Oh, iya, tinggal ngilu maneh, ngilu dorang ka sorangan. Oh, deh. Ini nelpon eh. Balik di. Halo, Pak. Oh. Parenya, oh mun kerjana atuh. Siap, siap, siap. Tabrak karung ya. 7 karung. Oh, nyatu kerjana, Pak. Ria. Ria. Ye, budak teh budak kalangan sugan oh. Je, budak teh kalau ngomean kilo. Bos, enggeus di kilo mah tah, anu masarup teh. Itu anu nelpon ujal pare. Oh, ka ulah mana? Belah wetan. Siap, bos. Seberapa waring nih? 7. Balikeun 7 balik. Aing motor, bos. Terus pokona mau ngunjal pakai itu lah. Kan si Gio. Apa keur ngising bawa? Si eta mah kena kitu gue yang mangkat lah. Oh, segera coba tertu. Yang tadi lo mau nelpon. Aduh, aing motor pabrik mah kieu motor naon nih garate. Rem kieu na. Aing jeung motor bae ke batu gitu ya. Kayak awewe soalnya mah. Sampai daun kelapa oyak di kebon batu gagupaina kawas gupaina lawas ilang. Wir. Wir. Kenapa? Itu gawe, Wir. Eh, bukannya gawe. Oh deh. Ngojek, ngojek. Ngojek bangetnya di sletingan ku aing. Aing dititah ku bos Komeng, rek nyokot pare. Oh. Atuh ayam meureun. Nah, aing nyewa kayaknya nyewa motor. Soalnya aing di jalan teh. Sok aya lagi siledis. Mewew. Wahina bisi ngereda ngaberebet mah busina kudu dibenerkeun meureun eh. Jadi motor halus-halus banyak busina. Jauh. Lamun make motor pabrik mah era nu si giok. Kuprak-kapruk gitu. Oh, udah jangan jual pare. Iya padahal mah. Ih, maksud aing, aing tujuan sejen. Sugan aya cemewew di jalan gitu kan aing hayang kawin hir, aing jomblo bae. Oh, ngerti ya, ngerti ya. Salin. Bisa aya deket mah. Moal sih moal aja tengaruh ieu. Tengaruh. Moal. Aing nyongkot pare heula nginjem mah. Kita aing bayar ke. Amun aing gajian aing make huut bobeas. Nah mah tuh bisa harapan. Aduh, nyene kan best friend aing, Bro. Oh, siap lah. Oh, enak. Siap. Bawa ka bona. Tambahkan kunya nih keripik-keripik kunya di tipungan. Eh, nya aing ek digoel motor. Aduh. Semua bener ya mah lila. Dan selalu keren ya nih. Aing OTW. Siap geus beunang pokona mah nya mau motor aing mah. Don't go anywhere. I'll be back. Hati-hati. Siap. Nah, deui nah. Ini boga baju alus lain kameja, celana panjang lah, nu penting rada rapi gitu. Dah, bisa aing kameja deui sagala. Iya, masalahna mah. Aing motornya ini keren, makanya aing. Eta. He, Wirya aprak nya nih, gawe unggal poe meuli atuh, kadar ge 30.000 baju lu. Ini juga tengah api bahir, Kak, emang gaji di bos Komeng aing gede, 7,5 juta saminggu, tapi aing living man, ligar jatian. Terus itu bae sih ku aing cokot lah. Aduh, lah. Celana nongko. Celanana. Aduh, aing mah. Aduh. Indramayu kan. Ah, mantap ya. Yo, celana. Aing kamejana nu bodas mah disiseuh. Heuh, geus kaji nu penting mah aing rapi bae itu. Lolong kieu nu penting mah. Heeh, geus lah. Aing pada bae baturnya nih, baturan deket. Heeh, tenang. Sesinya mati bola BPJS. BPJS BPJS naon Hir? Oh, budget pas-pasan jiwa sosialita. Udah, nah Hir, zaman ayeuna mah teu kitu teu payu. Aing ge BPJS sih. BPJS naonnya nih? Budget pas-pasan jiwa stres. Ngaku. Batu hati-hati. Dasar zaman 2002 hiji. Gengsi, be gengsi. Nasib BPJS. Nya lamun lain batur diorok nya nih poe. Wirya, Wirya. Aing mah motor halus. Panyelahan di kereta tuh si Tohir mah aing. Coba aya manten aing si bos Komeng si nyewot ya. Pare cokotan di Masaruh. Ah, ah. Ini nih karet. Aduh, karet panjero. Teu keren, teu keren. Ih, nalikeun di. Aing sakit. Ini lamun lain motornya nih ku yang diurutkeun kana uyah. Beres. Ini tinggal salin ah. Soalna mah lain kunana. Meungpeung aya motor Satrio. Sekalian ulin bae nah gawe. Nah, Gampang, penting mah. Bujang, bujang, bujang. Daripada si Gihok, wah kahayang grung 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 grung, garabas tangkal cau ditabrak. Aing mendingan. Nomor 1 tampang, madang boh henteu mah kumaha engke. Ieu mah jiga celana aing geuning si Tohe. Ieu mah aduh, ieu mah celana aing. Goblok budak. Gua keur poe pantesan eueuh. Kan pede padamu. Minta ampun aku. Yang masif. TW. Ladies, I'm coming. I'll be back. Aku markani deh ho. Mun holong-holang. Bete aing eh kulin kani kira-kira. Wah, nah yuk. Wah, beleduk ya, beleduk. Terus, ayo tah. Ayo. Kita itu kan dia. Aduh, aing mah. Ngabeleduk ya, ngabeleduk gerak. Yuk, ayo. Ya tulungan atuh sia ngobrol bae. Aduh, aku ini. Ieu teh ieuna tah. Tah, tanah. Nah, ini keren heh. Nuhun nya kan teh. Aing itu ulin tah, bete aing. Aduh. Eh, satu. Oh, ini udah dipasangkan karena ini. Heeh. Teknik mesin nya gawe alus. Pinter nya geuning. Isukan mah buka konter. Wow. Ngajrok ieu geuning jiga londok. Untung aya si eta tah anak madaspan. Ih, kaget ih. Atuh nya boga dedeuleun teu? Atuh nya aneh eta nu boga dedeuleun. Katingali mata aing aya opat kieu. Teteh ka mana emangna? Rek shopping aing geus beurang ih. Awas awas ih. Atuh teteh benu awas da motorna berat eta. Ya Allah, ieu aing mah budak. Astagfirullahaladzim. Ya awas teh ka dia. Aing mah. Awe awe we. Oh. Oh my god, eta bujurna gumplang gemplon kitu siga baskom. Huh. Lumayan ah. Rek samper di bae ah. Thank you.